Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa urija bihi ila samawati linaili fardis salawati kama huwa bil kitabi qasasa wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin arsalahu bi syafaati mukhtasar wa ala alihi wa ashabihi fadaila bi suhbatihi la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du. Anu kupribados lebih hormat panitia Isra wal Mi'raj yang diselenggarakan di Majelis Al-Falah Blok Salasa Cikijing mugia sadayana ieu panitia sing barokah wabil khusus para alimil ulama, para sesepuh, para kiai, pimpinan pondok pesantren, majelis taklim, sadayana guru urang yang hadir sing paranjang yuswa sehat walafiat. Bapak Kepala Desa, ya Bapak Kepala Desa, mohon wakil ayahnya, mudah-mudahan pemerintahan Desa Cikijing sing langkung barokah, anu ngome HP sing gaduh kuota, nu nyararane sing panjang umur, sebab nu maot mah biasana tinu nangunyar heula. Tuh diomekeun nasion maut bernya. Adak jeung Ibnu Athaillah ad-dunya mahalun lil balwa. Dina hikam dicarioskeun ari dunya teh tempat ujian. Dunia teh tempat cocoba. Moal disebutkeun dunya lamun teu aya cocoba. Moal disebut laut lamun teu aya ombak, moal disebutkeun gunung lamun teu aya tanjakan. Jadi para sepuh dosa teh dua ayeuna mah, nu hiji dunia nyata, kadua dunia maya. Jadi beurang oge ce ayeuna mah loba papanggih jeung jurang-jurang kemaksiatan. Naon jurig? Pan ece kunti. Jadi segala rupa hal hoyong istiqomah teh di akhir zaman mah sangat sulit. Sebab para wali oge kengeng karomah teh ladang istiqomah. Sehingga jalmi di akhir zaman rek istiqomah teh sulit, sabab nu dilawana sanes penjajah, sanes jelma tapi hawa nafsu sareng males anu aya dina diri. Sehingga urang hirup di alam dunia kedah kumaha di akhir zaman, wa fi ikhtiyarin la yaziul munfasil idza ta'ata yazi al muttasil. Jadi kudu milih cek Ibnu Malik. Kudu milih guru, kudu milih pondok, kudu milih masjid, kudu milih ajengan. Ulah ajengan nu jauh, nu deukeut lah. Jadi pasar bareunghar contoh ieu mah. Ajengan teh bere ku urang teh unggal bulan teh sarung BHS hiji ewang. Lain di mah sarung dibere sarung urut nu maot. Dipake salat subuh teh ngajung jurigan. Matak di Bandung mah sok aya kasebut Ustaz jujur aja. Naon Ustaz jurig.
Jadi nu alus mah ajengan anu deket, kudu dimulia pasantren anu nu aya di Ciki tuh masjidna masjid anu Masjid Alpal makmurkeun nu deket. Ieu mah jauh-jauh ka Bandung ka Aljabar di fotoan. Ari masjid sorangan teu dipoto-foto acan. Salah eta teh cek Ibnu Malik nu kitu mah. Jadi di akhir zaman mah kudu milih guru anu boga sanad min jami'i muallifil kutub wa syarriha wa musannifiha ila man azazana ilal muntaha, anu sanadna sampai ka baginda Nabi besar Muhammad. Unauna bajal mah sesat dolun mudilun, sesat menyesatkan karena ngaguruna ieu kana pesantren Al Google jeung Al YouTube. Jadi nu mukaanna ge Al Gelowi, jadi nu nuturkeun ge asetresi. Jadi jamaah nage barauta tanah aja bau tai mantak ngaji teh ulah baraeud wa eta teh ciri-ciri lamun baeud teh aja di imahna loba hulang-hulang aja. Mantak cek Ibnu Athaillah al-faqatu bastul mawahib, al-faqatu bastul mawahib, ari kapeuri kasedih teh ulah didagang-dagang, ari galau teh ulah sagala disetatuskeun. Aya nu kitu eta teh ece kuduna kurang teh al-faqatu bastul mawahib, ari kapakiran kasedih jeung kasulit teh eta teh anugerah ti Allah di mana urang kudu bersyukur sakedap derek dijamu ku Allah. Hadza min fadli rabbi, ieu teh karunia nu besar. Lamun tanpa hidayah ti Allah moal aya panggung, moal aya tenda, moal aya kemang plastik tah. Lamun teu aya hidayah ti Allah, matak teu saeutik di Majalengka beres pemilihan bupati teh jadi lobaran ranjau kehidupan. Randa oge ngeureuyeuh ngaji. Naon aya rada ngeunah di mana bau nu aya. Tapi bau-bau oge ngeureuyeuh ngaji. Kita ngeunah deui. Bae salah mah daripada euceut teu ngomong maot. Pangeunah-ngeunahna ibadah mah di masjid. Bisa barisa sasarengan. Naon bari sare atuh. Rek sare mah sia teh di imah we atuh. Mata kudu milih guru teh. Abdi ayeuna sagedik kaduh santri di pondok. Pami rek pindah teh ditanya, "Mana rek pindah ka mana?" Geus bisa naon? Ulah ka mana wae pasantren teh? Bisi teh sajalur jeung ayeuna kolot urang baheula. Al aslu qawiyun nu baheula mah kuat. Geus ibadah mah tuturut ulama lain muning. Manya ibadah nurutan muning. Da abi macan pernah aya nu umroh tawaf muning eueuh ceuk. Aya ge kos ece we nu genut kitu. Milih guru, milih pasantren, pilih nu deket, ajengan nu deket muliakeun. Tahlil di Samsu ajengan. Lain mah rokok jarum coklat na gelas. Di rokok teh ku ajengan batuk maot we. Cik atuh ka kiai ka ajengan mah nu rada hade saeutik. Ya abis sok ngabandungan aya ade astid, aya dangdut dugikeun ka jelema pas sedek-sedek aya nu pingsan. Nari ngaji teu eueuh nu pingsan-pingsan acan. Masya Allah. Matak ajengan nu deket, kiai nu deket, ulama nu deket, pasantren nu deket, jarah kawali ulama nu deket. Kayak geus kanu deket, kakarak kanu jauh. Gudang wali teh atuh asalna kanu ka mana nu ka Cianjur, nu ka Subang oge, anu ka ayeuna Cikunul, anu ayeuna ka Rangka Beurit Subang. Di dieu asalna mah ti Wana Perih. Wali teh di Cikijing oge nang eyang nagai.
Kanu deket we. Da ieu mah jarah teh sok hayang teh kanu rame-rame we. Beus-beusan make saragam. Bring ka pamijahan. Ngadon meuli cangkaleng baralik deui we. Ka Banten meuli peuteuy, meuli asin. Ka dituna teh ka laut, tilep di laut. Nah jauh-jauh ayeuna kudu ka pamijahan. Udah nu jauh pek, tapi kanu deket da moal aya paku bumi. Wali Allah teh paku bumi. Syekh Faqih Ibrahim bin Syekh Abdul Muhyi pamijahan. Eta di dieu ayeuna caket. Jaraha. Dugaan we atuh nu utang ka emok, lubang keriling. Jarah ka wali mah balik jarah maot beres hutangna teh. Ngan sameme kanu jauh, jarah heura kakolot anu deu. Kadenya nitip eta tina sapalihna urang teh kudu milih penceramah teh ulah nu asal-asalan bisi naon bisi ge teh teu akur jeung akidah urang akidah kolot urang baheula sabab di akhir zaman kasirul khutaba qalilul hukama saeutik ahli hukum loba ahli ngomong ayeuna mah pan asa rame we asarame we jadi pikirkeun geus beres ceramah teh jadi rarobah akidah tamatak keur urang mah kudu puguh sanad guruna naon sababna sabab urang teh penting gaduh guru keur penerang urang ilmu asalna cahayana ti Allah penerangna ti guru keur supaya urang gaduh ilmu anu manfaat sebab jampe hayang bisa ngaji mah jutaan doa aya tapi jampe hayang manfaat ilmu hese kata ai boga guru mah dina salah oge aya nu ngabenerkeun ayeuna urang tina komputer tina Google ayeuna Google na error kenapa terjadi error beureun banyak orang anak sekarang pinter teknologi tapi lupa akhirat akhirnya celaka akhirat matak niatan yang ngaji nya sakola ngaji heula terus sakola ulah dibarengan ngaji sakola nu alus mah ngaji bari sakola ta eta teh niatan yang ngaji teh ngariung teh silaturahmi meh panjang loba dulur aja naon loba duit nu loba duit teh tere benghar tereh maot tuh matak parfa bidomin wan siban fathan wajur kasran kadzikrullahi abdahu ya hamba Allah nu istimewa mah urang ngaji teh neangan cacaang hirup supaya apa diri urang teh loba salah lain ngadu kapinteran tetapi tina ngaco jadi ngaca jadi ngaci boga ilmu padi deket jeung kiai sae budi pekerti sugan bereh es ngagungkeun nabi ieu nu hadir sadayana sing tiasa ka tanah suci teu cukup ku amin dah kudu daftar ka Mekah teh kudu make doa maknya keur tawaf duit dikikiekeun saya teh setiap kalimat Quran nu diawali ku kalimat tasbih maka di situ ada kejadian yang sangat luar biasa. Cek usul fikih idza ta'aradal aqlu wal hukmu qadima syara di mana urang ta'arud antara akal jeung syara maka heulakeun syara ulah make akal hukum ake hukum syara naon sababna kudu yakin bahwa itu teh percaya aya asro teh kalimahna mutaaddi nu asalna tina syara lain kalimah lazim aya nu ngaperjalankeun bi abdihi teh eta teh khususiat ka Kanjeng bi Muhammadin isim nakirah katarik ku isim ma'rifat maka kebawa marifat urang umat jelema nu hina tapi urang resep ayeuna ngagungkeun jalmi nu diagungkeun ku Allah maka insyaallah walaupun hina urang bakal katarik diri jalma nu mulia warubbama aksa basanin awala ta'nisan ta'rifan
eta mah tergantung syakul kalam. In kana li hadbin muhala. Bakal katarik isi nakiro, katarik ku isi marifat. Jalma urang hina, umat mulia jalmi biasa, tapi nabi orang yang sangat mulia. Insyaallah yeun ngaluarkeun artosna, nyieun tendakna, aya nyieun panggungna, sadayana pada KM termasuk panitia bakal masuk surga. Karena banyak orang membangga-banggakan karena harta, tapi mulianya manusia itu bukan dengan harta tapi dengan takwa. Tetapi dengan takwa, da surga teh lain keur ajengan keur jalma nu takwa ka Gusti. Allahumma barik lana atau teu hayang mah ulah ce. Ciga nu hayang teu hayang sia ce tah. Allahumma barik sing tarik atuh afiro jaba angkat pananganan sadayana wa balighna ramadhana wa hasil maqsidana ya Rabbi bil Mustafa. Bapak-bapak sadayana iringan angkat tangan kita berdoa semuanya. Semoga Allah maj'al hadzal makan wa ma'aulahu makanan mubarakan. Tempat ini diberkahkan oleh Allah. Semuanya diistiqomahkan dalam beribadah. Semua dikasih anak yang soleh solehah dan diberikan rizki yang barokah. Duh Gusti seergen rizki pinuh ilmuku pangerti sareng wargi tresna hiji subur makmur roh jidawi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana Allah wafir lana Allah ya wasi'al karami berkah doa berjamaah mugi rizkina barokah berkah doa berjamaah ibadah mugi istiqomah ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana Allah Allah wafir lana oh ya wasi'al karami. Nah gitu jadi orang utamikeun orang teh meh kabawa mulia usaha katarik ujung-junan baginda Nabi besar Muhammad likulli sayin illatun setiap nu ngaranna ayeuna perkara naon wae pasti aya elah. Apa sebabnya diisrokan dan dimi'rajkan Nabi? Satu, di mana urang ayeuna elat jeung hukum dipeulaan ya durru adaman wujudan wa adaman cek usul fikih lamun ieu perkara naon wae wajib ayana wajib percayana naon sababna sabab ieu teh kejadian yang sangat luar naon sababna Isra teh kapungkur hiji nabi nuju keadaan tahun sedih dikantunkeun ku bojona Siti Khadijah janda kaya yang mana dulunya Masya Allah 2/3 Mekah milik Siti Khadijah habis dipakai perjuangan baginda Nabi besar Muhammad. Masya Allah nah gitu naon deui anu janten sabab mi'raj Rasul ieu teh
perdebatan antawis langit jeung bumi. Cek bumi sombong ka langit, langit sombong ka bumi. Cek bumi kaula mah hei langit, di kaula mah aya laut, aya gunung, aya sagala rupa. Cek langit di kaula ge sarua sagala aya bintang, aya bulan. Oh di mana? Lami eta debatna. Pas sombong-sombong. Akhirna bumi ngaluarkeun asna. So eta bumi di kaula mah aya hiji kakasih Allah nu jenengan Nabi besar Muhammad. Akhirna eta langit tawajuh. Jempe teu tiasa nyarios. Saatos tawajuh ka Allah. Ilahi ngadoa anta tujibul muddara idza da'a. Sur langit Gusti abdi teh hiji we gaduh kahoyong da Gusti anu nyubadanan kana sagarupi kahoyong makhlukna hiji we abdi mah hoyong diangkatkeun eta kakasih Gusti kala sur ayeuna Allah heugu kami dijabah maka malaikat Jibril dipiwarang ayeuna keur ayeuna jadi wasilah kendaraanana nyaeta buruk dipiwarang nyanak di ayeuna surga anu mana di taman surga teh aya 40.000 buruk anu dina ta'arna teh aya jenengan Muhammad. Semua dalam keadaan nuju naon? Nuju ayeuna makan, nuju ayeuna nuangan sagarupa kadaharan we da malum sato. Eta aya nu hiji di juru we cicingna itu jeget tamari itu belah ditu. Kade ulah ngelengak teuing bisi maot. Di juru we belah ditu. Eta burokna teh cedak. Eta mah ceurik we walato aman. Mung barang tuang, mung ngaleut. Eta cek ayeuna malaikat Jibril eta buruk kunaon anjeun ieu batur dahar imane kala ka cicing. Kaula mah kaleleban cinta membara dulu 40 tahun ribu ke belakang mendengar ada yang namanya Muhammad. Jadi kaula teh kapeng-peongan hoyong tepang sareng nu namina Muhammad. Sore eta buruk gitu. Akhirna eta Jibril geus ku kami jadi wasilah. Ku kami anjeun nek diselaan, nek diangkat ke kendaraan junjunan supaya nyampe ayeuna nganggo kendaraan buruknya eta buruk anu ceurik wae. Eta kirup teh lamun hayang barokah kudu loba ceuyah ku doa. Curik kenaon mewek wae emang. Bae salaman keur diajar atuh. Ajengan oge diamalkeun ceu. Diajar. Mata kudu loba ngadoa, hayang salaki sol, tanggung jauh, bapak-bapak hayang istrina soleh, berarti salakina kudu nu gede kan, hanya asya. Eta saha nu nyebut bieu nu kitu. Keur naon badag boga ileuleus mah. Sebab nu diteangan kurang teh anu barokah badak gue yang tobros jadi nu namina ayeuna laduni teh aya ngan milarian wadah anu bersih ngan teu pastina asbab jeung sabab jeung ikhtiar. Seperti di dia wali mastur yang nalagati eta itu jadi aulia Allah nanti tergampang non sababna sabab eta mujahadahna lami akara jadi musayyadah wal ujug-ujug jadi menang karomah lamun teu istiqomah tak urang oge kitu ngagungkeun nabi teh kudu masa urang loba dosa kasa sama naon kasalaki wae tuh rumah sacerewet meureun entak salaki teh kudu diurus pencet usap elap ieu masalah kita kalau gering teh kalau dipotoan jepret status ke nuju ngagibrig cenah sakedap deui ge koid apa we edan gitu
Jadi jadi Ustad ge kabawa gelo cok. Untuk ka Ustad nyebut gelo. Eta lamun salaki leuleus teh teh kurang pitam, kudu dibere sumangat ku eceu. Dibere susu naon? Dibere susu mah lain salat sia teh ngagantel meureun terus. Dugi ka kitu ya. Masya Allah. Di mana kita mati pengen mengharapkan membawa iman dan Islam dan ihsan, hoyong salamet tina godaan setan, maka fahtarimu hadhihi syuhur. Muliakeun bulan nu dimuliakeun ku Gusti Allah. Ku berbagai cara supaya orang jadi jalmi anu istiqomah. Komo orang nyeureurkeun puas di bulan bari daek ngaji, digambarkeun jalma nu daek ngaji di bulan Rajab. Al mujahiduna fi sabilillah. Orang yang tidak terhenti menanam, menuai, melak panen sampai Rasul Allah takzub. Ya kunaon Jibril? Ieu teh gambaran naon dugikeun ka istimewa jelema teu eureun panen, teu ayeuna teu eureun panen, melak panen. Saur ayeuna Jibril, ieu teh ya Muhammad waman wama wa'al tusawi madukir. Ieu teh wahakada du inda tayyin syuhir. Ieu teh perkara amaliyah. Jalma anu teu eureun sasibuk-sibukna di pasar tapi tara eureun ngaji. Ada jalma nu ngaji mah datang kajengan salangkah nate dina tambiul ghafilin sami sareng ibadah satahun. Mata kudu rada rajin datang kajengan teh mawa bolu mawa naon we. Lain ieu mah aya jengan ngalewat tutupkeun pantau. Ajengan ngalewat bisi minta sumbangan ke Rajaban. Sok aya nu kitu. Ulah eta teh. Da maot mau dikuburkeun ku hansip. Pasti hayang ku ajeng, hayang ku kol. Tuh, mata kurang kudu sarae. Dina fada. An Anas bin Malik radhiyallahu an, siapa orang yang pengen diselamatkan dari api neraka? Fal yangdur ilal muta'allimin. Lihatlah orang-orang yang rajin mengaji. Ieu sadayana nu hadir insyaallah bakal bebas tina api neraka. Terus ngaji lain Rajaban wungkul. Muludan Rajaban we loba sot. Aing ngaji rutinan nu datang teh aki-aki nini we. Pedah dina Rajaban masuk aya daek hadirna. Naon dahar ieu mah. Ieu otakna kana pitayeun wae nya. Bongbong jelema dijieuna tina taneuh nya ceuk. Maka termotivasi. Kita mengagungkan Isra Mi'raj itu adalah warobbatun fil khairin wa ama. Ieu teh motivasi supaya ayeuna robbah, supaya optimis, berpikiran kritis, supaya kehidupannya dinamis. Kumaha carana ieu? Ulah jadi jalma anu loba ngalam, ulah sok niheulaan kana kehendak Allah. Da urang teh skenario nama Gusti, urang mah media takdirna Gusti. Atuh kudu kumaha nyantai nya ngaji nya usaha. Usolli dibandingkan ku ayeuna usaha dina bada urang sadaya arri nafsaka minat tadbir fama qoma bi gairukan la tukimpiri nafsika cik Ibnu Athaillah kudu rileks ulah sok hayang rezeki batur ulah sok hayang bagian batur dajal mimah tos kagungan bagian masing tong maksakeun urang we keur ngaglowing wajah jutaan ditebak tapi keur ngaglowing hate teu make jutaan, teu make duit, nang sogur titah ngaji jeung salat hese. Krim siang, krim malam. Krimna teh beak sabeulah. Atuh beungeutna teh geuneuk sabeulah. Gonta-ganti mukena, gonta-ganti baju warna-warni. Ayeuna gonta-ganti tiap bulan, tiap minggu, tapi hate teu ganti-ganti. Cik atuh ganti tina goreng kana alus. Da anu teu ganti aya mesti aya nu ganti-ganti orai ganti kulit anger orai mah orai. Mata nu paling penting urang sadaya motivasi
Isra wal Mi'raj teh supaya jadi jalma anu jihad bisabi ulama ku elmuna, nu beunghar ku hartana, nu teu boga ku tanagana, dina pada gunakan apa yang diberikan oleh Allah, dimimiti pikiran, otak, apapun itu syukuraneun. Neng gaduh make naon, make HP iPhone tapi ceuli bonge rek kumaha? Keur naon HP mahal oge? Ai ceuli ocoy mah. Lembeun moal ngadenge. Matak di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan, tetapi kematian. Matak mending keneh poek terus caang daripada geus caang ka poek. Mending keneh baheulana preman terus jadi santri daripada katingali ayeuna ciga santri efek teh jerona preman. Kerudungna syar'i ari pek teh copet. Aya jelema nu kitu. Aya jelema penampilan kucing gering tapi hatena nyambung ka Allah. 24 jam Allah berikan aina waktu kepada kita. Berapa menit, berapa jam diri urang hate urang nu nyambung ka Allah. Loba nama urang teh hilap ka Gusti Allah. Anawi ting jadi wasilah. Lamun urang keur euna naik kapal calik we pake sabuk pengaman. Ulah sok ngatur-ngatur ayeuna sahanya itu pilotna, sahanya supirna keur jero kapal teh. Tong sok ngatur-ngatur keur umroh keur haji, dan geus aya nu ngaturna, co-pilotna, pilotna geus aya. Dina bab dunia ge sami kitu, tong sok ngatur-ngatur dunia, dan geus aya nu ngaturna Allah Subhanahu. Ayeuna jalmi, contoh, caket jeung tukang roti, deukeut jeung tukang roti, dah seubeuh roti. Ayeuna jalma hayang seubeuh dunya deukeutan nu boga dunya, lain deuketan nu beunghar, deukeutan nu boga dunya saha Allah Subhanahu. Matak para wali jeung urang beda, yang nalagati maotna hirupna geus mamawa Allah, naon sababna madu geus maot ge anggar we loba nu ngajarahan, anggar we loba anu ngajarahan madu geus jadi gula, hirupna jeung maotna geus mamusayyadah geus mamawa Allah. Kunaon dagang urang teu payu dalin nuan Allah nuan jelema tugan daek wirid sepi-sepi teuing bagikeun gitu ya teh. Eta maot urang jeung para wali beda. Ai urang mah maot teh kal kadali sapertikeun kadal. Ramena teh ti hijina we dugi ka 7na. Eta ge lamun aya rokok na gelas 7 batang. Ke ramena deui 40na. Eta ge bubuhan sok dibere dus aya daging sageureut. Geus 40 kan itu mah eueuh nu datang deui, eueuh nu ngadoakeun deui, eueuh nu datang-datang acan. Da maot takos kadal tuh. Matak nu hese teh hirup jeung maot geus mamawa Allah. Tingkatan ulama maunah, tingkatan aulia karomah. Non sebabna asbabna ikhtiarna capek, perih jadi peurah. Da memang capek heuh. Matak sing jadi wasilah urang sadaya jadi jalmi anu naon istiqomah. Amin ya Allah ya Rabbal. Raqqat aynaya syauqan wali taibata darafata isqan fa'ataitu ila habibi ahda ya qalbu wa rifqan sallu ala Muhammad assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Berkah doa berjamaah mugi doa dari ijabah damang sadaya panyawan hasil sadaya nu dimaksada. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi ya Allah ya Rasulullah. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Ya Rabbi bil
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الله على نور رسول الله الله على نور رسول الله. Mau orang rajin saum, hari saum teh panteu wungkul puasa syariah. Ade nu ngabatalkeun anak kana ayeuna pahalana puasa. Hiji ulah sok gede bo, dua ulah sok loba gib, ngomongkeun bat, melihat sesuatu dengan sah, sumpah pal, ngadu dombakeun bat. Tak eta teh perkara gibah teh perkara ayeuna dianggap sepele tapi dosana leuwih ti jinah. Naon sababna? Nu jinah wae tobat ku Allah masih keneh dibere rahmat jeung magfirah eta jalma meunang panghampura ti Allah. Tapi dosa gibah satungtung urang can menta hampura kanu diomongkeun ku urang ituna can ngahampura teh kumaha? Mata kade eueuh lamun aya jalma can salat can ngaji doakeun sukana isuk menjadi daek ngaji daek salat. Lamun aya jalma sok dolim wae ka urang sok hasud wae ka urang ieu jalma teh dudukun wae antep engke ge paeh sorangan. Teu kudu dipaehan. Sabab Allah geus nyiapkeun ayeuna kerak neraka keur jalma nu sok dudukun. Teu kudu dibalas apa yang kita lempar kebaikan baik deui ka urang, lemparkeun jelek balik deui. Contoh ibu punya rumah aya nu ngalemparkeun seuneu, nu dicokot ku urang teh lain neangan jalma nu ngalemparkeun seuneu, nah tuh seuneuna ayeuna pareuman heula, neme. Ayeuna urang pareuman nafsu urang. Kakara eta bener. Lain yang anjel manu ngalemparkeun saha ieu teh tatangga kitu. Lima batur meuli mobil eueuh asup ambulan. 2 minggu ngaji, saminggu deui geus eureun deui. Ditanya ku pamajikan, "Mah kunaon teu ngaji wae?" "Ah, panas itu tatangga meuli kulkas." Panas tiris. Krok ku salakina teh da bener we tonggongna teh gambar kulkas we 2 pintu. Atak jaga lisan. Ayeuna keur saum teh jaga lisan teh. Lain mah ka salaki teh. Ing rumah tangga jeung maneh cenah geus 24 tahun meuni eueuh kamajuan. Dok salakina teh sia yang maju sok wae ngirodaan. Oh edan nu kitu. Sorry mikir eti sia teh. Di mana boga pamajikan bawel teh dina ihya mah juz 3 teh kudu atoh bapak-bapak teh. Tereh jadi kakasih Allah teh. Hitung-hitung radio butut teh tuh. Mantak lalaki kudu nyantri nyanung sia. Sia tadi tanyung canung eta geus begang. Pang hade-hadena bojo teh bojo nu sok nawisan ka carog. Datang salaki eueuh mah ngadangukeun cariosan suami. Naon ngadangkak. Maknya balik rajaban jo karario we kabeh. Ceuk salakina teh wai. Aya bakakak hideung ya. Nah penting jadi bakekok. Subuh-subuh jadi bungaok. Kalakuan cenok nu kitu teh tah. Aya cenok deh. Duh mudah-mudahan sing barokah. Teras gentong erek ya oke. Puasa 1 hari menang kiparat ayeuna 1 tahun 2 tahun. Puasa 7 hari ditutup ayeuna lawang neraka. Puasa 8 ayeuna hari dina bulan Rajab ku Allah dibukakeun pintu surga. 8 pintu surga dibukakeun ku Allah. 10 hari sampai 15 hari dugikeun ka dipilarian aya soratan pajir ka mana jalma nu sok ngagungkeun bulan Rajab. Dugikeun ka ieu jalmi batur mangagose ngoronang kana jembatan Sirat ieu makal barkil khatib sapertikeun kilat anu nyamar sampai ayeuna kana ayeuna sujud sadayana cek Allah geus lain waktuna sujud aranjeun di dieu anjeun mah geus baheula ayeuna keur waktu ayeuna di bulan Rajab sarujud ka kami maka ieu jalmi langsung irtahalu
buru-buru arasub mana jilikum tuh anjeun mah geus ditempatkeun ku kami di surga. Hingga jalmi anu ngagungkeun bulan Rajab kudaek ngaji kudaek puasa ieu jauh via bakal diraksa min kulli balai dunya wa adabil akhirah, bakal diraksa tina adab dunia jeung adab akhirat, bahkan diraksa tina pawa ayeuna tina judam waros ayeuna majnun, bakal diraksa tina panyakit ge set budug bener sih budug penyakit belang hapur atau belang teh matak sing hati-hati sugan we ku Allah Subhanahu wa taala berkah ngaji berkah kerja saum ibu sadaya komo bari resep maca kulhu 11 kali insyaallah ibu-ibu nu resep maca kulhu 11 kali dina bulan Rajab di mana maut moal disimpen dina ayeuna kuburan tapi langsung dilebetkeun kana surga Allah Subhanahu wa taala. Teu bisa kulhu bismillahirrahmanirrahim. Teu bisa bismillahirrahmanirrahim baca ya Allah. Teu bisa baca ya Allah hu. Teu bisa huhuan paeh we atuh. Jadi orang hidup teh serba nungguan, geus lapar nungguan dah. Geus tunuh nungguan sa, geus wareg nungguan wes. Terakhir nama orang teh disebut nanti itu naon buronan kematian. Itu kabeh buronan kematian. Ting saheula ieu. Ting nu nangunyar heula deket kotak amal teh belah dinya. Tuh kenunutan ge langsung hudang. Da sieun maot merenya. Nu genut maot nu begang oge ngilu ngagotong sia. Ngilu maot. Untung aya kiai aya ustad di dieu. Kudu atol lamun aya keneh sesepuh yuswana tos 60 70 eta teh aduh dina kitab ayeuna Sahih Muslim Bukhari dicarioskeun umur umat Nabi Muhammad teh baina sitin wa sab'in antara langit antara 60 70 lamun 70 60 eta teh doana teh diijabah matak lamun kolot hayang naon wae bere nu ngora wae ge maot komo kolot tuh itu nu ngora tanu nyarane tereh teh kitu teh tuh dibenerkeun da sieun maot mata paman mu'ammir hulunak isu afala yakilu naon agung-agungan ku ilmu naon agung-agungan ku harta eta teh lain pakaian urang kunaon inur ilahiyah teu bisa asup kana diri urang sabab dina diri urang na aya sifat anu lain pakaian urang cek Ibnu Athaillah ukhruj min awsafin basyariyatika kaluarkeun sifat dina diri anjeun nu ngajadikeun anjeun teu deukeut jeung pangeran naon sababna sombong ria ujub takabur cek Ibnu Athaillah di mana jalma boga sifat sombong hayang ngaliki ketika sombongan kudu loba tafakkur kana asma Allah nu 88 lain pakaian urang Jabbar Aziz lain pakaian urang nu kuat kadek ge anger we lagu mencret perepetan we terus banget glowing bujur teh nyakola berbobogohan mah diuk ipet hayang kieu ditahan hayang itu dipalastikan geus nikah mah budak genep salaki nonton Persib euceung ngalewat brot gitu cuk salaki teh anjir kenal pot bitu jadi awewe teh nu geulis ge babarihi hilap itu teh hitot teh sok seuri gitu cek kan we kumaha isu pe nu nagih mah mantak sing jadi wasilah urang sadaya jadi jalmi anu serek istiqomah Masya Allah Oma Sujai Gudang oge di Tasikmalaya hoyong jadi wali Allah teh 33 tahun 33 gunung satahun sagunung mujahadah eta teh Masya Allah Arya Wangsa Goparana di Subang Gaduh Putra Cikunul yang tanu datar jadi ya turunan nanti warna perih eta bisa jadi aulia Allah gitu teh bergunung-gunung jalan teh urang mah pan hayang teh teu make ka masjid yang teu nang saukur mapah deukeut teh rek ngaji teh jangan menggeus arengalkeun ieu ge hu kaburu tiis tah hese atuh sakitu dahareun pitayeun geus ngagebarak
Keur ngaji mah da kiih we. Ya duaan dek ka mana da kiih. Ya atuh udah ngalewat. Jadi kudu loba kiang aja. Kiih. Cik atuh kajengan teh sopan saeutik. Kajengan mah kahampangan maneh teh. Ieu para sepuh, para kiai, kajengan baheula mah teu wantun nyebatkeun nami. Tuh, mama ayeuna gentur, mama sempur. Kitu baheula mah. Ka kiai kajengan teu wantun nyebatkeun nami. Ayeuna mah budak leutik tadi pangijeng abi di jalan bari itu. Tuh cenah ubay datang gitu. Gitu budak eta teh ceuk. Jadi erek ngajarkeun adab tata krama teh hese. Da bilu juma santen di Jawa aya ajengan tungkul we kieu. Ngalewat kiai, ngalewat anak kiai tungkul. Hayam ajengan ngalewat kieu we kabeh ceuk. Modal ge di deuleu we terus. Da ayeuna mah hese ka kiai kitu teh. Masyaallah. Lagu kajengan mah mung hajatan ninganya penting satena teh geus raraceleng ceuk. Lagu dangdutan malah lempeng kene satena teh. Lagu ajengan mah nu geus haraseum. Mata ajengan teh balik dinu hajat teh muncrut berjamaah jeung hadroh teh kabeh. Mata sim kuring mah tara dahar dinu pangajian model hajatan teh di imah we. Sieun mencret aing mah. Da tuangna dibungkus teh nganti bae atuh. Di bumi kabulu lapar atuh. Atak sing jadi wasilah ieu sadaya kasayan para sepuh sadaya angulumna pribados teh ayeum atuh hitung-hitung kios pribados. Pan dia ya Carrefour mah ya jangan sugan we kios ka bawah jadi Carrefour. Da tadi ge jeung Rasul kitu isim nakiroh katarik jadi isim ma'rifat. Urang umat nu hina katarik jadi jami anu mulia. Warubbama aksa basanin awala tanisan tarifan eta mah tergantung siapa kalamna. Tarifan in kana li hadfin muhala. Mudah-mudahan urang sing katarik jadi jami anu mulia dunia akhirat. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi sahbihi ajma'in. Gusti nu maha mulia nu teu aya babadana. Mugi Gusti ngahampura abdi lamokot ku dosa. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Atasnya macalik mang. Wan nadam ala masalafa minal asam sing lesep nalangsa enget kana do. Nabi nangis di ngajalmi nu kumaha dibantingan mastakana dugi kaancur polona jadi dibanting deui jadi nangis Rasul. Ieu teh Jibril gambaran naon? Ieu teh gambaran umat anjeun Muhammad anu bedegong, anu sombong, mung sujud, mung ruku, mung ngalaksanakeun salat waktu. Kade nitip urang salat ulah dingkengke bisi kaburu jadi bangke. Nitip ka urang pasar kade ulah salat ditelat-telat bisi kaburu sakarat. Dina pada as-shalah mahalul munajat. Cek Ibnu Athaillah salat teh tempat munajat. Disebut miftahun libabil ghuyub. Ieu teh keur ngabukakeun pintu rahasia Allah teh aya dina salat. Tadkhirul qulub min adnasid dunub. Salat teh keur ngabersihkeun hate, keur ngabersihkeun dosa. Sehingga salat teh tangkal. Maka aya dahan namun aya tangkal. Dahan bisa nempel kulantaran aya tangkal.
amal nu lain mah sedekah jariah haji umroh na mineng tapi salat henteu moal ditampi ibadah umroh na ku Allah. Urang haji wae umroh wae tapi tatangga anu kalaparan cantang tuh eta umroh na ditampi ku Gusti Allah. Tanu make gelang gitu teh gelang, nu make gelang emas gitu. Kamari ge 2 poe teh maot. Nu make mobil gagah Fortuner, make mobil Alphard anger maot nama digotong ku pasaran. Eta ge lamun aya nu ngagotong eueuh mah kakalepekan sorangan. Gitu aja. Make acuk warna-warni. Terakhirna boeh ceu. Eta ge lamun aya nu mungkus eueuh mah ceu mangajelang we sorangan berarti. Dari maot mah teu ngukur ka kolot. Budak ngora ge maot ceu. Nu keur ngobrol ge maot. Komo eceu nu ngomeh-ngomeh wae beungeut. glowing. Hari hate goreng wae ka salaki teh. Sok aya nu kitu. Aya awewe sok goreng bibir. Letah namanya ngan diguntingan tina seuneun neraka. Eta teh istri anu cerewet kapam anu jadi salaki. Tong sok cerewet balik di dieu teh. Salaki teh dicintai yang benar. Naon dicium. Mung salaki yang betah di imah kudu loba dikendalikeun nafsuna. Naon dikenyot aing maneh. Yeh, urang dieu mah kararieu aing. Main kenyot wae. Di mana salaki teh es bonbon saya tak. Tak gitu. Alima wujudu dofi. Allah mau uningat karena lemahna diri urang cek Ibnu Athaillah. Maka nu asana 50 waktu Syekh Nabi Musa Muhammad uih deui ka ditu ujukan deui ka Gusti. Wakiateun umat anjeun mah dugi ka 5 waktu. Tapi sur Allah man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Hiji diganti 10 lamun 5 berarti 50. Inilah keunggulan umat Nabi Muhammad 5 waktu teh sami sareng 50 waktu. Sampai Nabi Musa alaihissalam hoyong diangkeun umat Nabi Musa teh diangkeun Nabi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sugikeun ka Nabi Musa kantos takjub dina tafsir dicarioskeun umatna ibadah sesepan di luhur gunung bari jeung tuang saaya-aya. Terus netepan takjub. Aisek Allah teh Musa tong enggak ayeuna atoh teuing umat anjeun sapertikeun kitu. Umat Nabi Muhammad mah nang saukur daek wungkul salat Jumat geus ngunggulan ibadah umat anjeun. Tuh dugi ka kitu. Atuh keur di pasar teh salat Jumat atuh. Teu 5 waktu oke. Da disebutkeun Kristen mah embung meureun. Matak sing hati-hatinya. Salat teh Masya Allah. Ibu sepenghasilan, bapak penghasilannya triliunan. Wah bisa keur ngukur keur bisa mayar salat anu sengaja kurang ditinggal. Jutaan, triliun harta Anda. Sakali we urang ninggalkeun salat, wah bisa meuli kana ayeuna urang dosa urang ninggalkeun salat. Manawi kade. Ya. Budak sakola wungkul, cantang tuh bisa ngahampura karena dosana dirina sorangan. Tapi budak masantren bari sakola eta sakampung dosana menang panghampura ku Gusti Allah ku berkahna budak anu masantren. Atak pasantrenkeun budak teh ka kiai-kiai cacaket di Cikijing teh seueur ulama seueur kiai. Abi mah percaya, da abi seueur rencangan teh nuju masantren di Sukabumi, di Banten, nuju masantren di Jawa, seueur urang Majalengka teh Cikijing. Mudah-mudahan urang sadaya cing bener-bener ngajaga ulama. Da geus eueuh mah urang teh ya firruna minal ulama teh bisi loba balai. Komo nyepelekeun para wali, man adzali waliyan faqad adantuhu bil harb. Jalma anu nyepelekeun aulia bakal diperangan ku Allah. Ulama wae butuh wali. Da mauna tuh ulama mah percikan ilmu, ari wali mah geus jadi buah, geus jadi ilmu, geus jadi barokah, geus jadi karomah eta wali. Kumaha we urang cangkang jauh eueuh bungkusan, eueuh cangkangan, gugulutukan ka asbab, gugus, tapi lamun dicangkangan moal gugus. Wali mah seperti cangkang cau disepelekeun tapi sakali-kali lamun ditincak eta sangat kurang cangkang cau pasti disoledat. Mata kade ayana penyebar Islam teh para wali urang nganuhunkeun berapa ratus tahun pun tetap dikenang
tetap kurang kudu dijarahan. Non sebabna perlu urang teh. Beliau itu adalah madu jeung gula. Urang ya sireum-sireum nama. Matak mudah-mudahan orang saya singkat kelek kasangke. Beh dituna ku junjunan, beh dieuna ku para walina Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Budak ayeuna rada bodoh budak teh. Budak gong wae jarahkeun hayang nalagat. Jarahkeun ka yang Sepaki Ibrahim juga mah budak teh ayeuna daek pesantren. Sebab di zaman yang Syekh Wana Perih mah tidak berkembang pesantren teh. Tapi saprak gaduh mantu Syekh Faki Ibrahim Islam atau nabi pesantren yang ada di Majalengka. Santri pertama santri loba teh anu seueur santri teh di Syekh Faki Ibrahim. Adak bisi bodoh boga pamajikan sok rada tunyak tonyok Pak jarahkeun ka dia yang kalagati. Balik dirinya teh jengkar setruk kayak kitu teh. Atak mudah-mudahannya sameme jarak kanu jauh teh kanu deukeut teh nangis karena dosa. Sarul dulu kama bulan Rajab teh bulan istighfar. Seueurkeun ku urang istighfar. Dugikeun ka Nabi nangis teh ningal zaman nuangan kayu jakum, nuangan kayu-kayu anu pinuh ku cucu. Anu saya diantep, ieu teh dosa naon? Ieu teh beunghar. Unggal poe di pasar tapi tara daek zakat. Ai zakat teh hitung rek sataun. Ada gede hasilna per bulan. Intina 10 juta berarti 250 jakatan eta teh. Lamun teu di jakatan teu dibersihan, asinu bersihan harta anjeun. Dawu mardokum bisodaqoh. Ubaran penyakit teh ku sodaqoh. Tatangga abdi rumahnya di Kota Baru sampai aya nu ayeuna di Sumarekon. Beunghar. Pom bensinna loba, sagalupana loba, tapi penyakitna tiap ngalengkah busiat wae. Wa man syakaraha qayyadaha biqaliya. Jalma nu syukur dikunci ka nikmatna ku Allah. Tapi lamun urang teu syukur, malam yaskur qadran ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Cek Ibnu Athaillah, jalma nu teu syukur ka Allah, maka ku kami bakal dielingan ku musibah jeung panyakit. Tak urang alus-alusna kacamata euceul, aya kacamata na alus, ieu na bolor mah anggar tidak pengaruh. Taksing jadi wasilah nu hese teh urang syukur ulah loba ningali batur. Kudu loba syukur ulah loba ningali batur. Da urang mah sok naon ningali batur teh aya nyepionan ka ayeuna ngelaksonan ka batur osok. Ngelaksonan apa tapi teu nyepionan diri sorangan. Aya urang sok ngabejaan ka batur, sok klakson di mobil ningannya. Tapi orang teu nyepionan ka batur, ai ka batur nyepionan, ai urang ge teu disepionan. Kumaha we kos lodong. Lodong kosong beledug wow, nerangkeun itu nerangkeun ieu. Ari pek teh manehna ge tara. Ka batur nitah zakat, ka batur nitah sedekah, manehna ge tara zakat, tara sedekah. Eta teh ajengan lodong nu kitu teh. Mata kadenya dina fada lain wungkul kudu jadi nyontoh kudu khairun nas anfa'uhum linnas. Sampai Nabi nangis deui naon ninggal jalmi nuangan daging anu busuk. Itu dosa naon Jibril? Ieu teh dosa umat Nabi Muhammad anu pagaweanana sok unyak-anyuk kama emok jeung bangkriling. Aya nu kitu. Aya nu sok nuangan riba osok. Itu haram, itu haram. Berbentuk barang, ribut ya haram, ya haram. Terus berbentuk duit, dah repeh, nyebutkan haram. Iya kelemahan kurang sadayana. Antak sing jadi wasilah, ayana bupati nu baru sawai nu jadi sing maslahat. Nu teu jadi sing sarehat. Kadang jadi gering teh eleh mah. Da menang teh make dukungan. Duit naon. Tah nu dibere duit 50.000 nu 100.000 ar-rosi wal murtasi finar. Nu nyogok jeung nu disogok asup kabeh ka neraka. Nah iya nu dibere 10.000 20.000 teh tayeun. Atak 5 tahun 50.000 gerak. Murah tuh mana? Atak ari kaajengan meuni hese ari kana hiburan mau meuni sagala dipaksakeun kana pi akhirateun mah teu make duit da ayeuna
hese teu make duit oge. Tapi ayeuna kana ayeuna rakaeun, melaan maksakeun. Malam tahun baru ge babakaran, bakar ikan, bakar jagung, bakareun leungeun dibakar. Nu kamari sia babakaran, ke di akhirat bakal dibakar ke sadaya. Lain seuri sia mikir sia. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Sarang Rabbi zidna ilman nafi'a. Ya Allah mugi Gusti masihan rizki kami sadaya satobat anu salihah. Sadarilah mengertilah kematian pasti tiba, renungkanlah bahagia hidup ini sebentar. Astaghfirullah sarang Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan salihah. Bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan, kembalilah ke jalannya, luruskan niat tujuan. Astagfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan salihah. Mukatiru tadkuru khaliqal alam. Keurkeun ayeuna dikir kanu ngadamel urang, keurkeun dikir ka Allah. Cek Allah fadzkuruni adzkurkum. Dugikeun ka Nabi Ibrahim di langit ka-7 amanat ka ayeuna umatmu Muhammad, mur ummataka ya Muhammad bin ghirasil jannah. Ya Muhammad, amanat ti kami keur kanyaah ti kami keur umat anjeun, umat seueurkeun pepelakan surga. Sapari riwayat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Sapari riwayat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah. Eta jadikeun wasilah. Da urang kadang-kadang tapakur, kadang-kadang hirup teh eleh ku manuk. Urang meuli manuk hiji di pasar burung, di kurungan kurang, di paraban kurang, di bereng inum kurang. Masya Allah sabulan 2 bulan, 6 bulan teh gacor. Paceo teu eureun nganuhunkeun kanu ngurusna, dugikeun ka atoheun, ngahunkeun teu eureun baceo. Tapi urang dikasih makan, dikasih minum, dikasih gerak, dikasih tangan, dikasih kaki, dikasih penglihatan oleh Allah. Tapi sulit urang cek Allah teh urang cikijing eling sia teh, da teh eling-eling. Eling mah teh kewe di mana ngadenge manuk kuncuing gara-gara eling. Sahanya nu rek maot. Sahanya nu gering rek maot. Da tiungna teh hideung cenah. Itu nuker nyarane dugikeun kaki anyir aing. Jadi urang mah hese we. Matak baca di mana ayat anu ta'zum anu pihikeun subhanallah. Baca kurang beas rada hese ye. Baca la haula wala. Salah kitu balik ye 6 minggu. Inna a'toina kal kausar. Innalillahi innalillahi. Terus nu payu deui rek jadi rana teh. Ya, sing jadi wasilah kurang sadaya teh alat tafakur. Atak santri mah lamun tafakur eleh ku santri. Santri mah seuri sorangan, jeurik ge sorangan.
mun keur loba duit terus we jajan di papai warung teh kabeh geus beak tengah peuting ceurik jam 2 teh mun geus ceurik turun ceurik jam 2 peuting teh gagaro we palangkakan teh beak sabelah teh lato-lato ngaceleng hiji tah santri anta urang boga minantu teh ulah hayang kanu beungar we ka santri meh ece maot anu ngadoakeun yang santri neng santri mah budug cenah sama ustad nage bunga sih budug we ustad budug aing budug oge nu ngonang mana mah kali gata nu ngonang sia matak jadikeun wasilah si jadi ayeuna mung jadi lalaki jadi istri kudu naon kudu ayeuna aya natijah kudu aya dia ayeuna manfaat ulah urang ayeuna geus beres pengajian isukna teh poho deui we kana naon wa khabaru juzul mutimul faidah kudu aya faidah beres ngaji oh urang teh kudu kieu oh urang teh kudu kieu dina fada urang hirup di alam dunia turutan yang nalagar turutan Syekh Faqih Ibrahim nu mana murah bacot murah congcot teu pati loba dalil tapi bukti karasa kurang Islam nu aya di dieu ai urang mah mahal bacot mahal congcot loba ngomong tapi buktina segala teh diposting we urang amek ka salaki gambar maung keur calangap sok aya nu kitu eta teh pamajikan akang nu kitu teh mudah-mudahan sararea dugikeun ka masyaallah disebut nage ala inna rajaba sesungguhnya bulan itu bulan Allah anu asom ari asom teh bulan torek hanya mencatat kebaikannya saja malaikat tidak boleh di bulan ini mencatat kejelekan catat ku anjeun kahadeanana wungkul di bulan ieu tong bulan ieu mah tong papaseaan cing alaku biasana jeung salaki teh salaki telat saeutik didoakeun cing leungit ceulina hiji eta teh ulah kitu teh diajar husnudon rubbama qada alaika bidan bi fakana sababan fil wusul yeuh ai urang baik sangka teh jelema gorengkeun bae sugan we teh tobat terakhir jadi wusul ila Allah da baheula lagi Umar bin Khattab Khalid bin Walid Suraqah ge benci Islam benci Nabi tapi akhirna ngabela Nabi kata asalna preman jadi santri mending keneh kitu daripada penampilan dasi efek korupsi betul tidak yang dibutuhkan Majalengka bukan pemimpin yang banyak janji tapi bupati yang harus ada bukti tepuk tangan untuk bupati yang ada bukti eta teh kudu make dukungan duit apa we teh araredan di dieu mah baru ki duit beuki duit mah kudu dicepeng cenah ngaji cekek cung saha nu hoyong hadiah ngacung ibu-ibu ngacung randana nini ieu mah nini anu huntuna tinggal 3 nu pernah katemak zaman Belanda aya nini dikasih uang 50.000 tuh nini tasih mah eta nu keur bodas tah eta nini si mah eta lain mana nini sanes oh kade menang hadiah 50.000 plus air doa dan minyak ajaib bisa ngarobah nasib nini jadi parawan deui ayo mah kade mah 2 aya nini tah si maya nini tah si maya tah mana nini sok hadiah tuh menang hadiah sok tuh tiluan guys tiluan sok sambut ke sholawat marhaban ya nurul aini naik kadi naik ke sini marhaban qala al badru alaina min wajib syukur alaina
syukru alaina mad'an lillahi ayo teh disebat nanti nu kieu teh trio macan disebut nate ieu teh maung talaga jadi orang teh mah kudu naon tadi teh kagegeloan ku sodako kudu kagegeloan ku Ustaz naon ceuceu mah ku ustad ku Allah lain ku ustad kagegeloan ku ustad aya ngamak salaki ece gaduh kene suami randa emak gaduh tuh gaduh suami teu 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 masih kene ngeureuyeuk jawab masih kitu salat lain kanu kitu we hantem geus kolot mah atuh inget teh kana salat salat teh tang tangkal naon itu amanu lain mah dahan amanu lain dakwah dek ari mah edek dakwah di mana kayak keur ngaji teh atuh mata ke kupingkeun urang tadi nerangkeun salat teh diibaratkeun tangkal jeung dahan amanu lain disebutna dahan bisa nempel ku ayeuna tangkal dahan deui wa manu amirhu munakisu afala yakilun kudu mikir lain ngaromewe HP ome tasbih itu mikir mah urang teh geus kolot mah kudu loba maca naon tadi teh la haula la quwata terus baca deui naon anu jadi pepelakan surga teh subhanallah la ilaha illallah wallahu akbar terus urang teh maca naon takbir Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wa akbar Allahu akbar wa ilaha illallah ieu mah rajaban lain takbiran nah ujung-ujung kana takbiran geus sayang buru-buru lebaran we mah ajengan ya aduh aing pala laur di dieu mah euy tuh si Oce itu ge kiih tuh jadi urang teh kudu loba minta ka Allah maut teh husnul doa maut husnul Allahumma barik ana pima rozabana gina ada bandar eta mah doa dahar manyarek maut dahar heula ieu mah ya tiluanana ya bahan jadi mayit Indosiar ieu mah ya nu rahasia ilahi hese digotong teh ningan wis sok rupa-rupa wae nya Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut lain hantem we eta kamakola epitamala pidang dutiha ini istri solehah semuanya hanya istri soleh di antara yang antara di antara dua
dunia lain. Astagfirullahaladzim, di antara dunia lain cenah. Berarti gentayangan hari gitu mah. Iya ya, bahan asup karena Trans 7 ya. Judulnya gentayangan. Alhamdulillahirobbil. Kama kola epitamala pidang dutiha. Mau makan teringat, mau minum ingat kamu, mau tidur. Oh, ingat Allah. oh, Loh, oh siapa? Oh, oh, loh, oh siapa ingatnya? jangan usah. Ingat siapa? Ingat Allah. Oh, ingat Allah. Lamun loba nu nagih ingat siapa? Ingat Allah. Lamun oh, ingat Allah keuna teu naon. Baca di mana geus teu boga salaki, baca inna Eli. atau inna eta innalillahi deui. Terus we innalillahi. Tuh, gitu. Mata urang teh kudu ibadah teh nurutan Cing. Cing. Ustad. Nurutan ucing nih bang. Maunya ibadah nurutan ucing. Jadi kudu dulu turut Ustad. turut ulama, lain nurutan ustad. Ya minyak upami aya mah emok bang keriling diawurkeun apa nu minyak. Mobil eta tangga bawel oleskeun kana bibirna. Upami salaki ece leuleus dioleskeun ka tengah aja nya. Kayaknya ngagepluk jadi lato-lato. Ieu mah serius lain heureuy. Ieu mah serius. Tah ieu hadiahna artos 50.000. Ya artosna. Ieu cai khotam Quran santri di abdi pan aya 1000 langkung. Jadi lamun ieu cai teh tiasa di Angolandong kamari di Karawang ge anu hese maot dikecelakeun maot teh cek. Pami hoyong nikah deui nya 7 dintenan dibakeun teh mon. Ke 8 dintenan digemrong laleur cenah. Pami suami bedegong dibanting ku ieu cek kitu mon. Pada nikah deui moal. Pade. Ah! Anjir, eta huntu sakitu geus ompong teh. Kawin doi. Coba mi hoyong jadi deui waos nya dikumur-kumur we 3 poeeun. Kete murluk jeung bibir-bibirna. Iya hadiahna sholawat Nuril Kiamah. Sholawat Nuril Kiamah teh sholawat Nabi Khadir anu diamalkeun ku Syekh Abdul Qadir anu ditulis dina batu. Dina kitab Sa'adatud Darain karangan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani sakali maca sholawat ieu sarua jeung maca sholawat 40.000 kali maca sholawat lain. Upami di Syekh Abdul Qadir sakali sarua jeung 70.000 maca sholawat lain. Ewatun kiduni bihamin wahlati. Urang teh loba boga sifat anu goreng hese ngarobahna teh apa eta teh salah. Baca we ieu keke dirobah ku Allah. Ya. Bisi ta pami anu kasurupan nya anu kasurupan. Kitukeun foto ieuna nya. Keke jurig teh ngomong anjir babaturan tuh. Tahu disebutna Ustaz Jurig. Jujur atuh. Eta ka Ustaz jebut jurig geralah. Wanian si ceu ieu mah. Paisan salakina maot. Maot? Suami pupus? Aya kene? Meninggal. Oh, meninggal teh maot. Urang ngomong maot meninggal. Aya SD, SMP tanya, aya perguruan tinggi bisa rek masantren. Dia pomi bade kuliah, nini mah gratis teh mayar. Aya kuliah gratis nini. Ngan sarena digawir temen. Cenah kau aya nu ngomong, wah cenah pesantren di Akang Ubay mah mahal. Eueuh eta mah gosip ece. Murah di wing mah teu boga oge digratiskeun. Anu yatim piatu digratiskeun kuliah oge. Jadi sok aya gosip-gosip wah mahal cenah sekolah teh murah gitu na Kang. Nu mahal mah nu mumul masantren. Ya elma sapait-pait na buah mahoni leuwih pait kene budak leuwih pene pait kene jelema nu tara daek ibadah
sapait-paitna buah mahoni leuwih pait keneh jelema anu tara daek iba ai kana sakola ngarasa mahal teu ngarasa mahal ari kana ngaji prakumaha keur akhirat praku nyebutkeun mahal entak ku akang dijajahkeun gara-gara duh hiji ewangnya hiji kabeh gara-gara duh amalkeun si aya maemok bangkeriling baca eta 3 kali maemok teh jengker we kieu tah cuy sarua jeung disan jadi san calawat santet naon dari emak aja solaw solawat sekali sarua jeung teh dibere kehidupan yang sangat istimewa walungan anu seungit bodasna leuwih cai susu manisna leuwih tibatan madu ieu teh leueteun saha Jibril ieu teh leueteun liman shalla alaika ayeuna nu maca sholawat ka anjeun dina bulan Rajab matak sing rajin maca sholawat teh ayeuna ulah naon ari karener partai di Pajang ari karener pasantren teu boga kudu keulakeun pasantren nu caket tah gara-gara anu pasantren naon ayeuna ulah kalender nu kitu urang mah karener pasantren meh aya barokahna insya Allah tos tarulun ke ditu ah nya sok mau ngatos tepuk tangan atuh ibu-ibu meuni maneh mah eleh ku nini mudah-mudahan sing barokah sadayana akang dina YouTube ngadamel sholawat judulna pepeling kematian ieu kasenengna wali Allah namina yang kobul nu aya di soreang namina Buni Buana sebatna Syekh Abdul Khair keturunan kadituna Prabu Siliwangi anu mana ieu teh kasenengna setiap anjeunna ngaradom syair ieu anjeunna nangis emut kana naon kana bahwa hirup teh ningan didaguan ku sakarat mudah-mudahan orang bisa sodakoh nya sok siapkeun tah eta nu make geulang eueuh teu mawa duit geulangna potongkeun eueuh nu make eta nu sodakoh kedah garaduh ke urang tanaman surga sodakoh teh ngubaran tina sagala panyawat angkat panangan sadayana tinggal tulisanana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika wa ma'dini asrarika wa lisani hujjatika wa urusi mamlakatika wa imami hadratika wa tirazi mulkika wa khazaini rahmatika wa tariqi syari'atika mutaladdadi bi tauhidin sami'ainil wujud was sababi fi kulli mawjud aini a'yani khalqikal mutaqaddam min nuri diyaika salatan tuhillu biha ubdati wa tufarriju biha kurbati wa tunqiduni biha min wahlati wa tuqilu biha asarati wa tuqdi biha hajati salatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna ya rabbal alamin adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa jarabi kalamuka wa syabaqat bihi masyiatuka wa hasasathu iradatuka wa syahidat bihi malaikatuka adadal amtar wal ahjar wal ramal wa uraqil asjar wa amrajil bihar wa miyahil uyun wal abari wal anhari wa jami ma khalaqa maulana min awaliz zaman ila akhirih wa ma wadha fihi minal laili wan nahar walhamdulillahil azizil ghaffar ya Allah ku berkahna ya Isra Mi'raj sing janten ganjaran kanggo karuhun urang nu tos ngarantunkeun alam dunya ditetapkan di raudhatan min riyadil jannah sadayana sedekah jariah ieu sadayana sing janten rezeki anu barokah putra urang soleh solehah dijantenkeun jalmi anu istiqomah dikala pupus sadayana husnul khatimah al-fatihah Siratal ladzina atur nuhun ka para sepuh, para kiai, para pimpinan pondok pesantren, ugi aya guru urang sadaya paranjang yuswa sehat walafiat. Wallahu yaqdi bi hibati wafirah liwalahu fi darajatil akhirah. Mugi sadayana uih di dieu sing diangkat derajat dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, dan kesempatan untuk berkumpul dalam majelis yang penuh keberkahan ini.
Shalawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, keluarga, sahabat, dan seluruh umat beliau hingga akhir zaman. Sahabat shalawat yang dirahmati Allah, peristiwa Isra Mi'raj bukan sekadar perjalanan luar biasa yang dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam satu malam. Di balik peristiwa itu terdapat pelajaran besar bagi kehidupan kita sehari-hari. Ketika Allah memperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu menembus langit hingga Sidratul Muntaha, Allah ingin menunjukkan bahwa kekuasaannya tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Karena itu seorang muslim harus yakin bahwa tidak ada yang mustahil bagi Allah. Ketika kita menghadapi kesulitan hidup, kesempitan rezeki, masalah keluarga, atau berbagai ujian lainnya, jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Sahabat shalawat, di akhir zaman seperti sekarang, tantangan terbesar bukan hanya datang dari luar diri kita, tetapi juga dari dalam diri kita sendiri. Hawa nafsu, kemalasan, kecintaan berlebihan terhadap dunia, dan lalainya hati dari mengingat Allah sering menjadi penyebab seseorang jauh dari kebaikan. Karena itu para ulama mengajarkan bahwa istiqomah adalah karunia yang sangat besar. Banyak orang mampu melakukan kebaikan sesaat, tetapi tidak semua mampu mempertahankannya. Maka jangan bosan menjaga sholat, jangan bosan bersalawat, jangan bosan menghadiri majelis ilmu, dan jangan bosan berbuat baik walaupun sedikit. Sahabat shalawat yang dimuliakan Allah, dalam perjalanan hidup ini, kita juga harus berhati-hati memilih lingkungan dan guru tempat kita belajar. Ilmu agama bukan hanya tentang banyaknya pengetahuan, tetapi juga tentang keberkahan dan bimbingan menuju jalan yang benar. Dekatlah dengan para ulama, para guru, dan majelis-majelis ilmu yang mengajarkan Al-Quran dan Sunnah. Sebab hati manusia bisa berubah, sedangkan ilmu yang benar akan menjadi cahaya yang menerangi kehidupan dunia dan akhirat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah teladan terbaik bagi seluruh umat manusia. Semakin kita mengenal beliau, semakin kita mencintai beliau. Semakin kita mencintai beliau, semakin mudah kita mengikuti ajaran beliau. Karena itu, perbanyaklah membaca sholawat, menghadiri majelis ilmu, dan mempelajari kisah kehidupan Rasulullah, sahabat shalawat. Jangan pernah mengukur kemuliaan seseorang dari hartanya, jabatannya, atau popularitasnya. Di sisi Allah, yang paling mulia adalah yang paling bertakwa. Bisa jadi ada orang yang sederhana, tidak dikenal banyak manusia, tetapi sangat mulia di hadapan Allah karena keikhlasan ibadah dan amal salehnya. Sebaliknya, ada orang yang terkenal di dunia tetapi kosong dari amal kebaikan. Maka yang harus kita kejar bukan pujian manusia, melainkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita jadikan hidup ini sebagai kesempatan untuk memperbanyak amal saleh. Rajin mengaji, menjaga sholat berjamaah, menghormati orang tua, menyayangi keluarga, mempererat silaturahmi, dan membantu sesama. Karena semua yang kita miliki hari ini hanyalah titipan yang suatu saat akan kita tinggalkan. Semoga Allah menjadikan kita termasuk hamba-hamba yang istiqamah dalam ibadah, mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dimudahkan dalam menuntut ilmu, diberikan rezeki yang halal dan berkah, keluarga yang saleh dan saleha, serta diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.